Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang adongeng deui mitra, neraskeun hanja garapan nu katuna carios kalayan judul Nyi Rongeng. Ieu dongeng teh karangan Ki Leuksa. Dinten ayeuna teh dugi ka seri anu ka 10. Mangga mitra, hanca anu katuna waktos dinten kamari upami telepat parantos dugi ka kieu bapak. Abdi mah mun nemongkeun lampu gantung ajaib memang nya da maksudna ge keur narik perhatian bari sakalian nguji iman hiji-hijina jalma. Upami telepat hanca teh parantos dugi ka dinya. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok ah ka parayun. Sadayana. Sarta sikap jalma robah deui di dieu tiasa katawis. Yen jalmi teh leuwih percaya kana kakawasaan sasama manusia jeung tibatan kana kakawasaan Allah. Cobi we emutan panon poe ngait atana pinga gantung. Ceuk ajengan bari mencerong ka pauh di tengah itu nggak gantung. Oke, tidak gerak. Naon sababna? Sabab kekuasaan Allah nunyiptakeun anana. Alhamdulillah. Geuning bapak percanten karena kekuasaan Allah. Malah bahagia abdi yakin yen bapak mah teu kawas jalma-jalma anu tadi. Nu sikepna masih keneh benang diumbang aming. Nobabari luak reok lir ibarat pucuk awi katebak angin. Si buring sanes bade ngupingkeun dawah ye. Da geus aya dina hate nu kitu mah. Harapan sim guring ajengan kedah tanggung jawab margi anak buah sim guring dugi ka ruksak sarta ragrag martabatna. Sim guring ngarumaoskeun ngayakeun daramean ronggeng tetebih tinu pangajian. Nanging ieu lain lepat sim guring nu lepat mah nu kagungan hajatna naha atuh teu make perhitungan. Pauh di nyalahkeun kanu baroga hajat manehna mah teu ngarumasakeun salah nya mangga atuh ku abdi bade diwaler terus terang abdi teu maos ngaganggu anak buah bapak mustahil. Lamun lain ajengan saha deui atuh. Da sim guring mah moal nengan jurig anu teu kadeuleu. Leres, leres, leres. Jurig mah ulah diteangan. Margi teu katingali pilarian mah manusia we nu wujudna nyata tiasa katingal ku soca biasa. Tapi kade ulah sambarangan. Margi manusia teh aya dua rupi. Naon hiji-hijina? Manusia balad setan sareng manusia nu takwa ka Allah. Nu kumaha manusia nu jadi balad setan? Setan teh hartosna purah ngaganggu. Ari nu sok ngaganggu aya dua rupa nyatana jin sareng manusia. Jadi manusia balad setan teh manusia anu sok ngaganggu ka papada manusia deui. Mangga we galihna di mana aya manusia kitu? Dilieu tuduhkeun pribados hoyong terang nu geus jelas ngaganggu kana katengtereman batur nyatana kersa ajengan ku anjeun dabongan ngaganggu kana jalana usaha sim guring anu nyata-nyata ngabibirang ngajauhkeun rejeki batur cobi we ku ajengan pikir
kumaha jadina lamun anak buah Simkuring bangkrut? Tangtu kula warga Simkuring teh bakal kalantar moal marangi dahar. Sabab rejekina tina seni. Cek Pak Uhdi geus teu asa-asa. Nuding ka ajengan. Mun lain ningang kakersa ajengan mah jigana Pak Uhdi teh geus ditambiling inya. Duh nuhun pisan. Nuhun pisan. Abdi geus dianggap tukang ngaganggu sarta geus disebut setan. Ieu teh langkung hampang kanggo abdi mah jeung tibatan disebut ajengan. Sabab disebut ajengan mah berat tanggung jawabna. Boh di dunya, boh di akhirat. Nanging abdi teh manusia. Boga rasa jeung rumasa sakedik ngarasa kasigeung hate ku ucapan bapa teh nu geus togmol nuding ngaganggu. Simkuring, tayina nyuhunkeun bukti mun geus nyata prak rek dikumahakeun abdi ku bapak. Pak Uhdi ngahuleng di penta bukti mah. Sabab naon buktina atuh dahese nemong ginana. Lantaran tadi ge ngan ukur dikira-kira kajurung ku nafsu. Jeung kabereg ku karudet pikir ku ayana rongeng kena ku apes. Abdi mah moal sieun moal munur. Moal gedag bulu salamar. Boro-boro dipentaan tanggung jawab nak. Najan dek dihukum gantung kita ya halangan anak asal puguh lawe. Bukti jeng saksi nak. Sok ayakun. Cek ajengan. Cek ajengan nantes kende. Ari Pak Uhdi ngahulang kene. Sanggup atawa hente. Bapak, ajengan mencerong ka Pak Uhdi, ari Pak Uhdi juga anu rampang rempeng. Bingung kupi jawabin. Kek Simkuring, menta waktu. Rek mikir heula. Yuh, ngatu muli heula. Pingpin rongeng desing tepi kabubarna, ulah ngeciwakin kanu ngonang. Sabab neboga hajat geus ngaluarkeun biaya nu lain saeutik. Terus teangan bukti anu nyata. Mun geus aya datang deui ka dieu ulah sieun kabur. Da Simkuring moal ka mana-mana mun urusan ieu can beres. Jeung deui abdi teh gaduh hanja tuh nu butuh ku elmu narunguan. Hayang dituduhkeun ku abdi salah kuda di ieu tempat. Ajengan nunyuk kaluar. Rek tolab elmu memang hari tate can bara alik. Ayeuna mah kieu we lah. Pangajian bubarkeun. Ari ajengan wayahna tempo heula anak buah Simkuring. Keun urusan jeung nu boga imah Simkuring anu tanggung jawab. Urusan tanggung jawab jeung nu boga imah mah gampang. Tapi bapak kudu tanggung jawab karena kewajiban abdi. Ayeuna abdi teu bisa ngajalankeun kewajiban. Lantaran dihalangan ku bapak jadi jelas. Bapak nu kudu tanggung jawab dunya akhirat. Pak Uhdi ngahuleng deui. Sieuneun ari dipasrahan tanggung jawab kitu mah. Dasa eutik gedena Pak Uhdi ge ngarti kana urusan akhirat. Tapi harita jiga anu poek pikir. Teu bisa nyokot putusan anu tangtu. Kalah nuding kana can puguh karuhan. Punten kersa ajengan. Sejang iringan sumangem iteh. Cek pribumi ngawani-wani maneh ngomong. Lantaran karunya kanu ngadaragoan. Ih mah enggak bade kumaha. Bapak nu bade ngadangukeun pengajian lami teu ngantosan rupina
saupami hal ieu teu tiasa direngsekeun, langkung sae nu tola bubarkeun heula sawios urusan sareng abdi mah teu kadah diemutan lah. Ih, salah atuh. Mun kitu carana ngaran abdi anu ragrag. Bisa kumahan deing anggapan masyarakat. Mun abdi tepi ka eureun dakwah tina urusan gil. Palang siang ayah nyebut ajengan borangan. Atawa ajengan teboga ajen. Kumaha itu cara ananya. Cek di bumi juga anu bingung. Pangajian mah rek diteruskeun tepi ka tamat. Urusan Pak Uhdi lamun hayang beres ayeuna kudu bisa ngabuktikeun syarat ti abdi. Nah kitu we ayeuna mah sabab nuding hiji jalma teh kudu aya bukti, aya saksi jeung pangakuan lamun eta can kacumponan ulah gagabah. Sabab boro-boro ning pangkat urang najan hakim ge anu boga wewenang. Moal wanieun. Oh, mohon nyangakeun we atuh kumaha sae na kitu tah. Wayahna bapa, abdi moal tiasa nyumponan ka palai bapa. Abdi boga kawajiban dakwah nepikeun amanat. Mangga antosan di dieu dugi ka tamat pangajian paling oge dugi ka tabuh dua waras wengi. Ceuk ajengan terus cengkat muru deui kana podium ari Pak Uhdi ngahuleng. Ger atuh di luar surak jeung keprok jiga na teh atuh heunaker. Nempo ajengan datang deui teh. Tetela anu nungguan teh lain jalma, jore-jore tapi kabeh kuat iman. Teu kagoda ku lain-lain estu tagen. Nungguan terusanana tina materi pangajian. Teloba aturan prung ajengan teh nuluykeun deui dakwahna. Beki tandes batan tadi leuwih nyerep batan anu ngeus. Ngabandungan beki saregep kabeh pada hayang nyaho tepi ka jucung. Ari Pak Uhdi kapaksa cicing di dinya hatena teu puguh rasa. Lantaran tujuanna can kacumponan. Tapi najan bari jeung kitu can aya niat incah di dinya. Sabab tetep rek menta tanggung jawab ti ajengan. Mun ajengan keukeuh teu ngaku, ajengan kudu bisa ngabuktikeun nu jahatna. Tapi kadinya pamikiran Pak Uhdi harita. Cag, tuna heula Pak Uhdi nukeur nungguan ajengan. Sacara teu langsung, milu ngabandungan eusina dakwah. Gue tegaplah lantaran bisa namahan pangaweruh no akhirna hate Pak Uhdi jadi leuleus aya kocapkeun di tempat rongeng. Harita teh asri geus capeun lantaran meh unggal nu ngigel hayang dibarengan ku maneh. Atuh najan cape ge maksakeun bari sakuat tanaga nahan parasaan. Sangkan paroman tetep seger ulah beketut haseum pi kangewain. Aduh puguh nulalaco terobah-robah tetep tagen. Nyaksian nyirongeng anu keur pada ngigelan kuna resep ngigel. Malah harita teh dipo jeung Alpani. Mani geregeteun karetek hayang asup ka pakalangan. Da kabita ku asri. Mani kumacarana euy. Ditempokeun teh kalah kabeuki lucu lah. Buki pikabitaun matak narikana ati matak tibulat kekabina-bina. Cik mikir siapa nih nah mua naon-naon lamun ulang mirung igel. Nyari hayang-hayang teh maju wah ya tuh. Tapi kudu bisa nyumputkin banget. Ulah katempuan ku asri bisi jadi mamala. Sabab ulang teh jadi pacundang eh kawiwirangan. Ih kumah nyumputkin anak ribungan siah. Lamua hade ari kudu dilaan heula mah. Make taregos gitu. Nyateuing atuh. Ah, teu kudu loba pikiran. Mending ge asup ka pakalangan da mah matak naon-naon. Hayu tuturkeun hewek. Dipo maju ngadeukeutan pakalangan. Gek biuk dina korsi anu kosong. Atuh Alpani ge nurutan. Dasarua manehna ge panasaran.
hayang ngigelan nyi. Kira-kira jam 11 peuting. Dipo jeung Alpani kabagian soder. Puguh we mani atoheun. Seuleuneuh ka hareup, Dipo menta lagu Kembang Tanjung ari Alpani menta girimis ka sorenakeun. Prung Dipo ti heula, Hasri maju bari rengkag-rengkog. Sabab moal kasamaran. Nungi gelan manehna teh Dipo, katurug-turug nu dipenta ku Dipo teh hiji lagu nu matak nyuat-nyuat kana hate Asri sabab inget ka inung jeung ka bapana. Ya Allah, mugi Gusti maparin kakiatan ka diri abdi. Ma, bapa, nah bet parang tepung jeung si Dipo di dieu jeung deuna make menta lagu Kembang Tanjung. Duh Gusti, hate Asri nawaweco rarasaan jadi tepuguh. Ngigelna jadi hamar asa teuningan kana kakecre. Beda deui jeung Dipo. Harita teh maniti lehek-lehek we, nikmat. Bisa laksana ngigelanyi Asri anu sakitu mencerang. Dipo ngigelna geus teu make ugeran. Padungeunah ceuk sorangan we. Napi ka ti lehek-lehek dadunya ge asa nu duaan heutina awahing ku Agul. Bari Agus. Yeung Kang Bun Dipo. Cek Dipo bari godeg nyeh seuri panona meletet ka Asri. Rei beungeut Asri beureum timbul sabal ka Dipo. Ngecunihin jeung teu boga kaerah. Asri hampir-hampiran bedah hampir gagal ngalayanan Dipo. Pangaruh hate anu teu merean. Geuleuh ceceub ka Dipo nu kungsi ngaririweuh ka manehna. Sarta kungsi ngajak sacara paksa nu balukarna jadi ibur. Teu tamatkeun Ca Acah. Lagu eta mah pikas sedihin. Cik Asri, dina hateun. Ngigelna ge padu oyag we, tapi cek Dipo mah gerak jeung gilek Asri. Teh, asa tambah lucu. Estu matak deung deuleuin. Akhirna, lagu Kembang Tanjung lekasan diganti ku lagu girimis ka sorenakeun. Diigelan ku Alpani jeung Emi. Tekuhan teu seuleuneuh Dipo ge maju ngamairan. Atuh kapaksa Asri ge maju deungan ayeuna mah tungkul we teu nembongkeun budi ka Dipo mah. Lagu eta lekasan soder teh pindah ka ngesejen. Dipo jeung Alpani dariuk dina korsi jiga anu betah di dinya. Tidak incah pugue Asri teh jadi samar pola, tebebas di sang hareupan ku jalma anu dipikal ngewa nama. Cema, tinggal dijajakan duaan. Basa istirahat, Asri, harewos bojong ka Ema, di harewosan muraleng ka Dipo jeung Alpani. Rai ngarasa ngewa jeung sebel. Terus ngarewos ka tukang saron. Terus mapai nepi ka tukang goong. Harita salah sahiji nayaga. Anu ngaran Satar. Nepungan wakil Pak Uhdi anu keur ngabaheulai. Bari ngarepus udud. Kang aya si Dipo jeung Alpani. Alus nama rongeng. Reuseulah sakeudeung lah bari ngalaguan Pak Uhdi kitu pokna. Atuh nu diomongan muraleng neuteup ka Dipo jeung Alpani.
Teloba catur deui jung ngangtung. Terus nginjeum maik ti sinen ngomong kalayan anca. Kumargi ayeuna tos setengah wengi disuhunkeun rido galihna ti sadayana rehna ieu acara bade liren heula sakedap. Jalaran nyirongeng ngaraos palay da puguh ngageudeur wae nyalira. Sakitu mugi kersa ngamaklum. Tung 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 jreng gamelan di jirogin. Naya gareang sengak patarik-tarik Nyi Asri jeung Emi Seuri bakat ku bunga. Sabab tiresepeun ka Dipo jeung Alpani nu dariuk mani panghareupna. Teu kudu diparentah Asri jeung Emi buru-buru ngajauhan pakalangan teu hayang pateuteup beungeut jeung Dipo. Atuh puguh Dipo ge mani ngahuleng. Atuh puguh Dipo ge mani ngahuleng. Manehna haneuh lain memeusan. Jep gamelan jempe nu lalajo moyeg kadenge barudak kreang. Ciraga pani euy, kalaheureun heula euy nanya. Da basa di Sumedang mah teu heureun teu sing ah. Aya nu sentimen ieu euy. Cek Dipo bari cengkat hate nahan eul naker. Akeun bae, hayu urang kaluar. Urang meuli bajigur geura hayu. Dipo jeung Alpani kaluar ti pakalangan. Nu sejen oge pabuis rek ngadon jarajan heula. Ari pihak panitia hideung. Pikeun ngahibur nu lalajo sangkan teu gantung dengeun. Majukeun bodor urang dinya asli. Cina heureuy gogonyakan. Heureuna teh sorangan di tengah pakalangan. Ari ngaranana teh Urto. Atuh rada kahibur nu lalajo teh teu kesel ngadagoan lantaran ngalalajoan si Urto bodor urang dinya. Cenah mah ngaran Urto teh singgetan. Nyaeta urang tongoh. Moal kitu Urto urang Cijame. Da biasa nama sok aya partnerna nyaeta si Abah Piit. Jo kitu ngebodorna teh jo sisirian heula eta Urto teh. Para bapak. Para ibu, para saderek sadaya, si Muring tos 5 tahun jadi palati tinju. Syarat nu utama mun hayang jadi patinju nu kuat jeung berhasil, syaratna aya 2. Kahiji kudu panjang leungeun, kaduana kudu kanal kulit beungeut. Cek bodor, mari seuri. Hei seri teh seri sorangan. Deureun lalajo teh sareuri mencorong kabeh kabodor anu ngaran Urto. Atuh anu saterusna mah eta bodor teh balak kecepurut teh Mitra. Muhun ngadon ngabodor. Napi kan lalajo eak-eakan. Caturkeun ayeuna waktu geus jam 12:30 peuting. Hawa geus karasa tiis. Di langit bendang baranang patingkariceup patingkartip. Mata kelar mata koas. Harita Pak Uhdi ngagedig leumpang. Dituturkeun ku ajengan. Lantaran tadi geus parat badami, putusanana ajengan rek nempo nu keuna ku tenung tea. Bus Pak Uhdi ka pakalangan rada reuwas dumeh rongeng jempe da biasana mah tara kitu. Pak Uhdi langsung nepungan ka empat. Itu deui ajengan gek dariuk sila mani ngajeprak. Rasa ajengan mangga ayeuna mah langsung wae ah mengbeung barudak nuju deureuh heula yeuh. Oh maksa deh. Langsung kumaha bapak.
Upami kersa ajengan teu kersa ngangken kana panuding sim guring. Ajengan kedah tiasa ngabuktoskeun. Naha saha nu kagungan dosana upami kenging sareng maju ka dieu ayeuna. Mitra kaum dangu ajengan teh ngahuleng. Tadi nama teu panuju kana pamenta kitu teh. Tapi ras inget mun urusan eta teu buru-buru direngsekeun. Geus tangtu wibawa ajengan jeung siar agama bakal kapangaruhan. Sakurang-kurangna kapercayaan jalma teh bakal turun. Bisi magarkeun aya ajengan anu niat julik jeung jail kaniaya. Akhirna pok ajengan teh sasauran. Pak Uhdi supados masalah ieu teh enggal rengse. Kapaksa pamunut Pak Uhdi teh bade dicumponan ku abdi. Kitu oge manawi Allah marengkeun margi usik malikna manusia angin ku pangersa anjeuna. Cara nama kumaha wae lah. Nu penting mah anak buah anu keuna ku tenung cager deui kitu wae lah. Mitra ajengan munut cai asak herang sagelas. Ku pribumi dibere harita kene ajengan nenedak kanu kawasa. Munut tulung sangkan dipaparin terbuka. Naha saha nu boga dosa na. Geus kitu cai dibikin ka Pak Uhdi. Cobi dileut ku Pak Uhdi manawi. Ada ku dibat ku naon-naon. Nukun aku tenung mahnyi empat. Sareng sinen anu duaan. Upami bapa palai uninga kanu kagungan dosana wayahna mangga leut ieu. Oh, nya mangga atuh. Akhirna Pak Uhdi nurut regot nginum cai ti ajengan teh. Reupeureum hate asa seseblakan, sirah asa ngungeng teu pararuguh. Akhirna nyah beunta. Red kaempat gebeg greuwas. Red kasinen renyag greuwas. Kunaon bapak? Empat heran nempo Pak Uhdi kerenyagan. Nyai teh jiga aya anu ngabarogod ku hoe. Kitu deui sinen. Hah? Paingan atuh asa rariged. Tada teh katinggal hoena. Nyempat alak ilikan awakna. Tapi da teu nempo naon-naon. Kali gaib. Moal katara ku pareun biasa. Taina urang nyuhunkeun lanungna ka kersa ajengan yeuh. Abdi mah teu gaduh lanung, na bapa. Nu kagungan lanungna mah anu kagungan pagaweanana. Upami Pak Uhdi palay kenging lanungna kedah penak sareng nu gaduh dosa. Insya Allah ngkege kapenak. Di mana ayah nak? Nyadu kateng abdi oge teu terang. Ngan engke upami ayah jalma nu ngacacang teu puguh di pakalangan ta eta. Oh gitu. Nya urang antos we atuh. Mangga mangga we antos. Ada abdi mah saja permios we ieu teh. Kela. Ajengan teu beunang dicanet. Keukeuh hayang buru-buru balik. Dadakuna mah nu diimah bisi deudeupeun. Dumeh tadi bebejana moal balik peuting teuing. Aduh Pak Uhdi teu bisa magar kumaha. Hatena. Haneueul. Bisi nu jahatna can kaburu beunang. Mangkaning ajengan geus init. Harita keneh ajengan mulih aya nu ngawal duaan. Sedengkeun Pak Uhdi ngahuleng bingung, sok sieun empat teu cager deui tapi kaburu kagareuwah.
lantaran rongeng ngamimitian deui. Keur nulalajo Surakman eak-eakan, nu baruk ngigel paharup-harup, hayang ti heula kabagean soder. Malah Dipo jeung Alpani oge geus maju deui, diuk dina korsi jajaran hareup. Bareng jeung perungna rongeng, Dipo lelengutan. Dipo teh lelengutan jiga anu nunutan. Sirahna lieur. Sukuna sing sireumeun hulu angen sarebel. Asa rek utah ras inget ka bapana. Ras deui inget kana lalampahanana geus kacipta. Mun balik ka imah, Bah Sarijan teh bakal ngamek lantaran kebon bakona dijual ka Haji Bakri. Ambun, abdi mandu. Ambun, bah. Cek Dipo ujug-ujug nyebut ampun. Malah mah bari nangtung sartanya kalan sirahna. Puguh weh sararea teh kaget. Alpani panik terus nyekelan leungeun Dipo manehna teh. Dipo, eling euy. Cing eling era ku. Kunaon maneh teh? Ngalinur atawa ngimpi? Cager. Cek Alpani bari nepakan tarang Dipo malah terus diusap. Tetela da tiis. Dipo teu ngadenge kalah terus ceceleuweungan jiga nu gelo. Rampayak ngigel. Bibirna nyorocos ngomong sagala dicaritakeun. Malah akhirna mah Nyi Empat jeung si Nen kasabit-sabit. Itu deui ngaran Aki Supi jeung Hayam anu dimandian teh. Puguh we nu lalajo heraneun ari Alpani pias bakat kureuwas. Bisi lalampahanana ka tohjan. Gancang Dipo teh dibekem sungutna dipaksa dibawa kaluar ti pakalangan. Kasurupan da euy, ulah asup ka panggung atuh era euy. Nu kasurupan eta. Jeuk hiji lalaki ti beulah kaler. Gero deui ti kidul meni bedas. Mabok cenah euy eta mah mabok rongeng eta mah euy. Mabok. Nu lalajo jadi pahibut. Sedengkeun Dipo terus we ngocomang bari engkelak-engkelakan. Bang dinggung. Tong tumpak can jempling. Bang dinggung. Bang pak bang. Parah itulah. Si Dipo parah. Eta ngenang. Make jeung tong tumpak can jempling. Poharanya. Alah. Gusur sana keluar, ngerakeun pisan eta mah. Sageung bawa keluar tah, ngerakeun eta mah. Nu boga hajat milu reuwas. Bisinya aya anu kasurupan. Ari Pauhdi ungut-ungutan percaya kana omongan ajengan. Terus ngadeukeutan ka tukang sengak. Sangkan Dipo jeung Alpani ditewak dibawa ka tukang rek dipariksa. Loba carita harita keneh Dipo jeung Alpani dibawa ka jero imah dipaksa ku tiluan da tadina mangalawan. Gue Alpani teu reueuseun beungeutna pias pipikiranna kumalayang kanu teu puguh. Harita Pauhdi sila bari nyanghareup kanu duaan sadengkeun rongeng teu kapangaruhan. Terus jalan sakumaha mistina sabab Asri beuki tangoh teu aya kacape. Dipo, Alpani, cageurkeun anak buah kami. Lamun henteu sia dilaporkeun kana wajib. Sabab geus ngaguna sika ka anak buah kami tapi karuksak jeung kawiwilangan. Ceuk Pauhdi langsung we nyarita kitu. Geus teu malapah gedang deui da geus boga padoman di ajengan. Nah, teu sakuring Pauhdi. Da kudu tatanya deui sia.
kami geus nyaho kana naon-naon anu dilampakeun ku maneduan. Akibatna Nyi Empat jagreg teu bisa ngigel. Sinen duarana peupeus sorana jiga sora entog. Hashes-hos rebek jiga me. Lainna kami minta tanggung jawabna. Lamun teu dicageurkeun deui, rasakeun sia. Alpani pias. Manehna geus teu bisa nyarita deui. Lantaran ingat kana omongan Aki Supi, yen Pak Uhdi teh aya eusian. Henteu sabong brong. Atuh diterag kitu teh ripuh teu bisa ngabdeui. Kami karugian nu lain saeutik. Duit tina saku panonton teu kakodok. Gara-gara Nyi Empat keuna ku tenung. Kitu deui. Simpati nu lalajo leungit gara-gara sora sinen jadi peupeus. Ana dipaksa dipake ngawih, rebek jiga sora me kacekek. Ieu kabeh matak nyeri hate. Sarta rugi duit anu lain saeutik. Padahal ceuk ukuran dewek duit teh kudu dikarungan. Meunang manggung ayeuna teh. Ngarti maneh? Dipo jeung Alpani ngabetem teu wani ngomong. Ngaluk tungkul jiga buuk meunang mabuk. Pak Uhdi jengkel lantaran nuduhan teu daek ngomong. Dipo, wani, dikumahakeun anak buah dewek teh, ha? Ditanya kitu ku Pak Uhdi ngan ukur ngarahuh atuh nuduaan teh. Teu daekeun ngomong. Asa bepe hese picaritaeun teh. Nemalan mah henteu Pani jeung Dipo teh. Atuh Empat milu keuheul. Pok nyarita. Cagerkeun kuring. Lamun henteu kuring rek lapor ka polisi jagada bapak. Tuh siah kuring nyarita teh jadi kalah ka nyanyi bari jeung tengenahan. Yaba silung siah. Sok buru gara cagerkeun kumaha nyagerkeunana ala ieungnya bapau, bapau. Abdi ampun teu kiat nandanganana. Duh, aduh. Tuh siah, cagerkeun siah, buru-buru. Eta sinen, nepi ka gagaleong kitu. Alah, pohara. Pohara Nyi Empat dedeuh teuing Nya Widra dugi ka ngagaleong. Eta mah Kang sapertos nuju nyinen aya nu ngarojok ti kolong panggung jadi we ngagaleong. Naon satoleng ah cokok mana wae ditu teh. Sok buru sia cagerkeun kuring bisi lapor ka polisi. Alah ampun Neng, ampun. Akang mah teu gaduh dosa. Cek Alpani. Teu gaduh dosa, tujuh likur ari teun teh gerenya bapak. Tong didangu bapak, engalkeun laporkeun da kana wajib. Ya kumaha nyarita teh jadi nyanyi wae ieu teh. Geus atuh tong pipilun nyarita, Mbah cicing heulaanan. Ari gilek deui kana ngawih deui bari jeung teu genaheun jiga sora naon kitu, rebek. Ngeunah keneh ngadenge sora nu ngamen mayar 500 perak kencring. Cicing heulaanan, keun ku kolot ieu mah. Ngeunaan lapor ka polisi, memang kitu kuduna. Geus we cangcang di dieu. Isukan bawa ka polisi. Alpani jeung Dipo bingung. Duanana teu bisa nemalan sabab teu nyaho kana naon-naon anu kudu dilampahkeun. Pikeun ngubaran anu keuna ku baruang. Teu kungsi nyaho jeung teu dibejaan ku Aki Supi. Atuh kapaksa duanana sumerah kana kadar nunggu-nunggu putusan anu bakal katarima di pihak. Gancangna carita mitra. Balebat geus datang Wanci Janari geus kasorang.
Hayam jago raung kongkorongok mapag fajar nuhibar di belah wetan. Rongeng geus lekasan, nulalajo geus bubar, nayaga meresan alat-alat. Ari Asri ngalungsar bangun lungse, beungeut napias can biasa ngarongeng sapeuting jeput. Ari harita kapaksa lantaran empat anu jadi kokojona kena ku pangheureuyan. Alhamdulillah teu burung kabelaan Pak Uhdi teh. Kitu ceuk garentes hate Asri, bari narik napas jero meni asa lunas hutang, geus bisa ngabelaan ka Pak Uhdi. Nunyaah ka manehna. Keur kitu torojol empat jeung batur-baturna nyalampeurkeun bangun bungah. Gabrug empat ngarontok tina awahing ku bungah. Asri, lamun eueuh hidep, kumaha romongan urang? Meureun wiwirang di kolong catang. Nuhun Asri, nuhun. Cek empat teu kawawa nahan cipanon, kagagas jeung ngangres. Aya berkah teteh, abdi tiasa jumponan pancen kalayan lancar. Duka laras sareng teu nama, pokona mah tamat sawengi. Asri reueus, geus bisa nembongkeun kamampuhanana. Harita Emi jeung Acah ngajak sasalaman meni gugap. Kitu deui si Nen anu dua, sarua ngebrehkeun ka bungah hatena. Geus puguheun Pak Uhdi mah, kabungahna geus teu kudu dicatur deui. Sasat asa ditumbu umur ku Asri, asa dijahit tina kaluat. Da tadina mah geus pondok pangharepan, sok sieun manggung di dinya teh gagal. Harita nayaga geus beres, parabot jeung alat-alat sejena geus kari naekeun kana mobil. Tarajol panitia hajat ngajak ngariung ka Pak Uhdi sapara kanca, disuguh cikopi panas jeung lalawuhna. Harita Pak Uhdi sasadu kana boga hajat, sabab geus kataksir yen nu boga hajat kurang sugema ku ayana musibah anu keuna kaempat. Sawios Pak Uhdi, teu kedah seueur emutan, margi sagala rupina kasaksi ku sadayana. Yen ieu mah lain kajadian anu sawajarna, nanging aya hiji hal anu luar biasa. Malah masih kuring sakula warga nganuhunkeun pisan, margi anak buah Pak Uhdi tos ngahibur kalayan nyugemageun, utamina ka Neng ieu. Aduh, Neng Asri, duh anu sakitu tohtohanana dugi ka seueur pamegat anu kapeng peongan. Aya nu langsung naroskeun alamatna teh ka simkuring gitu dah. Balih mana cana ieu neng-neng nong deh. Cager pohara mitra, hanya akal kabujeng neng nong. Dugi ka dieu heula kangge dinten ayeuna. Mang Barna nu mangdongengkeun ngaturkeun nuhun kana paratosanna. Hapunten samudaya kalapatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.